70 bidadari per hiji bidadari nak susu nak dua dikali 70 140 susu tunggal kowe nyusu legeng nyusu anjay tunggal kowe nyusu hei tenjiga anu di imah pengen kararemong anu di imah mah jika Quran butut berburu mah apal Quran butut ku butut-butut na eta Quran dibaca teka baca dan ngesebutut dipicerin doraka susu kayak gitu punya dikukut ngasrayu dipicerin doraka makan buru-buru sing getol ka masjid daek berjamaah haji ul oh main asuk kasur sia 140 susu haji sia alwar selamat neneng nenek yang tuh nenek kalau kayak dana ada hebat sabrek jangan lupa sabrek tah geningan gitu jadi caroge ibu anu ayeuna hararideu nikmatin saja kan aya keterangan cik biaya umroh ayeuna sabaraha minimal sana aya nu 28 juta aya nu 35 juta aya oge anu 40 juta hengker mahal teh nyium Hajar Aswad dan diperebutkan kumbang juta-juta jelema ratusan ribu jelema ari Hajar Aswad dan hiji makana bagja keur ibu mah saur Kanjeng Nabi cium we panangan caroge sarua eujeung nyium Hajar Aswad kabeneran salakina oge hideung tah geus aya teu kudu jauh ka Arab sing mineng we nyiuman leungeun salah kitu baraah wah yeuna mah tos dibahas aduh aing mah sing tarik atuh RT mana bojo na mana ah cirian cik pulang tina pangaosan bakal nyium teu ka caroge eta teh cacak-cacak nyium panangan komo lamun nyeun pipi ojong tarang asih kitu bade moal kitu ka caroge bade sedengkeun pahalana nyium Hajar Aswad bakal jadi saksi engke di akhirat di saat urang keur bingung lawang ka surga mana surga teh tasih bakal jadi melaan ka urang tah kusabab pernah nyium Hajar Aswad makana bagja keur salaki anu hideung kitu tah keur ibu makana caroge supaya di alam dunya hideung di akhirat mah moal hideung makana abringkeun ka masjid sing getol ka masjid sing gentol sing ri sing mineng remen angkat kana pangajian makana pinuhan masjid pinuhan madrasah hadir kana tempat pangajian kitu tah insyaallah bakal herang kan aya nama herangna teh ngadon herang bingung jeung lieur mikiran pamajikan eta mayaran ka Bang Emok tuh nya datarari aku berjanji janji apa teh wanu mayar lieur eta nu mayar di udang-udang kulobaan aduh wah RW enam miluan alhamdulillah tah geuningan kitu abringkeun ka masjid abringkeun tah atuh ayeuna momentum ieu urang sajata di manwa takriman kana maulidna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya opat keterangan anu ku urang kedah diyakini
naon sababna urang leuwih percaya keneh ka Khulafaur Rasyidin daripada ka ajengan-ajengan atawa ulama-ulama di zaman ayeuna anu nga teu meunangkeun muludan. Aya anu seunang nyebutkeun muludan teh bid'ah aya? Eta lamun aya anu nyebutkeun ustad keun wios tapi urang gaduh keterangan Khulafaur Rasyidin Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Cik leuwih percaya keneh ka Khulafaur Rasyidin anu opat katawa atawa ustad anu ngalarang muludan? Kudu percaya keneh ka Khulafaur Rasyidin. Kumaha saur Sayyidina Abu Bakar? Man adoma li maulidi Nabi ya sallallahu alaihi wasallam. Sing saha jalma anu ngamulyakeun kana kalahiranana Kanjeng Nabi. Saur Sayyidina Abu Bakar kana rafiqi fil jannah, maka bakal bukti eta jalma tanu ngagungkeun ngamulyakeun kana maulidna Kanjeng Nabi bakal jadi batur kuring engke di surga. Hoyong dibaturan ku Sayyidina Abu Bakar hoyong. Makana setiap muludan kedah ngagungkeun kedah ngamulya. Kitu ta. Cik bade percaya ka Sayyidina Abu Bakar atawa ka ustad anu ngalarang? Percantan kene ka Sayyidina Abu Bakar. Kumaha saur Sayyidina Umar anu kadua? Man angfaqo dirhaman, sing saha jalma anu ngaimpakeun sanajan sadirham receh lamun urang mah 1000 2000 10000 100000 jarang urang mah 100000 sok lamun impak eta kencreng ngalewat punten nya dina dompet aya 100000 aya 50000 aya 20000 10000 jeung 5000 anu lecek cik anu asup kana kencreng mana? Bohong, eta na 2000 aya. Tapi saur Sayyidina, kabare ka mana, Pak? Nyana kopi? Oh nya, kopi. Sareng ududna sakalian. Tos, lanjutkeun. Dugi ka mana tadi teh? Kencreng. Cek Sayyidina Umar mah lamun aya acara muludan terus urang ngiring iuran. Wih, Sayyidina Umar mah pagod ayal Islam. Sanajan 1000, 2000, saperak, 2 perak. Temen-temen etang ngesarua ngahirup-hirup agama Islam kan disaruakeun dipangkatkeun jeung ulama. Tah makana ieu ngiring aliuran, ieu ngiring. Alhamdulillah. Anu acan sok buru-buru kaluarkeun ayeuna. Buru-buru. Anu acan tah seuna da abdi mah name gejol langsung bege ka dieu ngiring ngaos tah wayahna uihna entong langsung uih kudu ngasaan heula makan. Lamun teu ngasaan makan aya makan eta aya sangun teu. Aya seuna tah mun teu makan bisul dina bool. Ya, makana kedah tuang heur. Tah makana ieu teh sumangat jigana mah encan taruang. Atos taruang teh acan. Tu aya nu atos aya nu teu acan geuning ieu teh. Tuang heula wae kitu fairway meh sumangat bade ayeuna bade engke ibu engke wae kepedean jiga nu arek dibere wae tos kitu tah gitu geulingan ngahargaanana. Nu katiluna saur Sayyidina Utsman, man anfaqo dirhaman ala qiraati maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing saha jalma anu infak sanajan sadirham sanajan receh nya diinfakkeun terus dipasikeun ka jalma anu maca. Anu maca barjanji maca sejarah sirah nabawiyah ka ibu tadi anu maca barjanji abtadiul imla bismillahil aliyah مستدر روح حمد البركات على ما أنا له وأولاك صلى الله عليه. Tah urang teh ngilu iuran terus anu maca barjanji sirah nabawiyah eta dibere ku urang sanajan perak dua perak. Kumaha saur Sayyidina Utsman, bakal dicatet eta jalma menang pahala sahih milu perang Badar sareng perang Hunain
Alhamdulillah. Itu ta. Makan anu acan buru-buru Pak RT, eh. Buru-buru kaluarkeun Pak RT. Nah, tong nyumput. Minimal mah atuh RT mere-mere kopi. Biasa nama lamun kopi datang osok ejeng su. Susu RT. Susu na acan datang. Susu na acan. Cuman kadengin ku RW. Tuh Pak RW na ge kala kacali sunyam senyum we. Doakeun ku abi sing bisa nyanungnya. Nyanung pada melan Pak RW. Keur mah pamajikan balak nyanung. Udang sare teh udang deui di poncet ku pamajikan. Nah bari ulah ilik ka pamajikan jiga noh. Tos. Tah kitu saur Sayidina Utsman mah, saur Sayidina Ali, ah man azoma. Maulidan Nabi ya sallallahu alaihi la yakhruju minad dunya illa bil iman. Urang saur Sayidina Ali anu osok ngagungkeun kana kalahiranana Kanjeng Rasul moal dicabut ruhna urang kecuali bakal mawa iman eujeung Islam. Alhamdulillah. Itu ta. Rugi ibu. Lamun urang ngantunkeun teu mawa iman eujeung Islam. Sanajan imah gedong. Bra bri bro. Bro sagala aya. Lubak libuk seueur. Lebokeun. Ngalayah di tengah imah seseheun. Namru di ditu di dieu. Ah, mobil mewah usaha eukeur pamajikan teu kolot-kolot ngorawal salaleger juga urang dieu meni garulis. Alhamdulillah. Ieu teh barokah mulut. Kitu tah ngeunahna di NU mah Bu. Saeutik-saeutik di NU mah atuh dadahar. Leres Bu. Oh, muludan dahar rajaban tahlilan syukuran geuningan dahar we jeung dahar nya makana yeuh mun ari ragung kila lintung urang ieu alhamdulillah masyaallah geuningan makana tong kaluar ti NU istiqomah siap siap. Ya. Naon sababna moal kurang tua? Saeutik-saeutik dah. Sok dibatur hayang maot, aya nu sok mangabagikeun dahareun tarah. Nguburna teh juga uci. Teu didoa-doakeun atuh. Ih, naudzubillah min dzalik. Kade. Makana ibu, bapak punten ieu anu sami hadir. Hoyong teu urang di saat engke ngantunkeun alam dunya, urang dikuburkeun ku budak jiga nguburkeun uci. Hoyong teh bes diluluhan jecul weleos dari doa-doakeun acan hoyong teh tah lamun maalim urang dikuburkeun jiga sato wayahna budak urang abrikeun ka pasantren. Ka pasantren kudu ngarti agama naon sababna hampura sanajan sakola tinggi SD SMP SMA tepikeun ka sarjana perguruan tinggi tepikeun ka doktor profesor hampura cara ngurus mayit mah lain di sakola tapi di pasantren. Di pasantren nahari do ibu di saat misalkan ibu diibakan ku budak dateng ngaji teh bingung kumaha inung aing ieu cenah di mandianana dipanggul ka Citarum dilelep-lelep daek nuntu wih bingung sena Citarum mah loba sampah sena jeung hideung nya terkotor sena wih di dunia bingung eta budakna kumaha ngamanian inungna dibawa ka seti motor tepat cuci motor disemprot daek nuntu wih makana pasantren abringkeun ka masjid ka madrasah abringkeun ka Pak Ustad ye Ustad RW cenah bisa ngaji da bahagia atuh budak anu bisa ngaji mah kumaha saur Sayidina Umar radhiyallahu anhu dina kitab
Hawilil Fatawa juz kedua. As-shadaqatu ba'da dafni sawabuha yabqa ila sab'ati ayyam. Yeuh lamun mah sedekah, osok sedekah lamun orang tua ngantunkeun osok. Anak incuna osok sedekah osok. Minimal tuangan kanu ngagalina bere tuangan bere leuteun osok. Nya. Tah sedekah ka almarhum almarhumah saatosna dikurengkeun saur sadina Umar. Yabqa sawabuha ila sab'ati ayyamin. Ganjaranna teh bakal tepi kana 7 poe. Kitu tah. Wa shadaqatu fi sab'ati ayyamin yabqa sawabuha ila 25. Lamun mah shadaqoh dina hari ka-7, ganjaranna bakal tepi ka hari 25. Kitu tah. Tah lamun sodako di hari 25 bakal tepi ganjaranana tepikeun ka hari 40. Terus lamun sodako makanya sok aya tahlil matang pun matang puluh. Ieu teh lain ti Hindu lain ti Buddha. Cek Sayyidina Umar dina kitab Hawilil Fatawa juz kadua euy. Kitu weh nu lain yeuh. Cek Sayyidina Umar makanya tong percaya mun aya ustad anu ngomong bid'ah cenah eta teh meuning urang mah percaya keneh ka Sayyida Sayyidina Umar. Terus lamun sodako wa sodakatu fi arba'in fi arba'in 40 poe fi yaumi arba'in ya buka sawabuha ila mi'ah ganjaranana bakal tepi kana poe anu kasarat. Makana sok ngadoa atawa disebut tahlilan natus. Terus lamun sodako fi yaumi 100 yabqa sawabuha ila sana ganjaranana lamun sedekah lamun tahlilan dina poe natus ka 100 ganjaranana bakal tepi sataun tah sataun teh sok disebut haul. Eta teh ceuk Sayidina Umar wa shadaqatu fi sana dina sataun yabqa sawabuha ila ila 1000 teh naon nya nyewu teh nyewunya kitu kitu tah pahingan di urang sok aya nyewu aya teh Sayidina Umar ieu teh dina kitab Hawilil Fatawa juz kadua. Makana ye lamun masalah nitipkeun sakola lamun salah nitipkeun ngaji cilaka anu tadina bu sedengkeun barokahna saur Imam Tawus seorang tabiin barokah lamun aya anu ngadoakeun hari pertama kadua katilu kaopat kalima kagenep sareng katuh kopi geus aya susuna oge atos ay alhamdulillah rokona acan aya RT rokona teu kadengeun kitu siksa si RT tegok edan tade tanyakeun ka panitia ulun abdi naon kitu tah. Saur Imam Tawus ibu lamun mah aya anu ngadoakeun komo eujeung sedekahna disebut tahlil tahlilan yeuh saur Imam Tawus barokahna yeuh sia sedengkeun fitnah di alam kubur teh keur anu mukmin mah difitnahna teh gonjang ganjing bingung mah baluang di jero kubur nying hareupan malaikat munkar eujeungna ditanya bingung ku bingung-bingung nak bu tah loba anu teu bisa ngajawab komo anu maot na eukeur gapleh aya di dieu sok gapleh osok aya di dieu osok bana jelema mana-mana aya keun bae butong dicarekan antep da ku babaturanana anu sok ngariung gapleh ge sok ditungakeun pae nungtung sok tingali modar sia modar paeh tuh didoakeun ibu mah amin amin makana buru-buru bu urang doakeun anu sok gapleh teh sing tereh tereh mo
lain modar. Mohon ampun. Aduh Pak, kumaha ieu kita modar ku pengajian? Aduh oi. Bahaya orang dia mah tad. Eta salaki dititah modar. Teu teuinget. Ari ibu nyaan teu ka carok ge. Nah tadi jeung buru-buru sena modar. Astagfirullahaladzim. Ah de abang. Kitu geuning. Keun bae. Nya. Lanjutkeun. Saur Imam Tawus barokahna anu sok tahlil ditahlilan didoakeun komo jeung sedekahna kumaha malaikat teu jadi nanya ku sabab aya anu ngadoa aya anu sedekah kitu barokahna teh tuh hari kaduana malaikat datang arek nanya deui tahlilan deui hari kadua hari kadua poe katiluna malaikat datang deui teu jadi nanya aya anu tahlil datang kue ka opat kalima kegenep tepikan ka tujuh tetep aya anu ngadoa aya anu tahlil yeah. Akhirna barokahna eta tahlil kue ka tujuh saur Imam Tawus barokahna bakal tepi ka opat puluh datang-datang ke malaikat hari ka opat puluh rek nanyakan ngesaburu matang puluh tu jadi deui eta malaikat engke datang-datang deui malaikat munkar jeung nakir teh hari kasarat. Can ge nanyakeun geus deui tahlil jeung sedekah disebutna. Lah tuh saur Sayyidina Umar tadi bahkan lamun 100 bakal tepi ka sataun, lamun haol terus barokahna bakal sataun. Engke mah terus we unggal taun ditahlilan didoakeun jeung sedekah. Atu barokah tak urang ge kitu bu makana cilaka lamun barudak teu bisa ngah teu bisa ngaos cilaka atu urang nu sakuduna tadi teh nikmat di alam barzakh kalaka sibuk jeung bingung ngajawab pertanyaan ti malaikat kitu tah kitu we ti abdi mah ngaos matong dilalila teuing naon sababna geus aya nu heuah itu kahartos itu kahartos oh pas kahartos naon dililalila oke ari kahartos mah geus we nya da geus kahartos pangersa nya kitu we ti abdi mah langsung panjang-panjang teuing ngaji mah nya kahartos henteu kahartos henteu omong ngaji jeung nu teu ngarti mah percuma diteruskeun oge nu ieu teu ngarti ah mending ngeusan lah atosan wae bu tuh sena entos nyawer atuh RT bu udunna can datang ieu ah geusan ngaji teh alhamdulillah kitu tah kieu we ibu ieu kieu ieu terus seberapa menit ya bade sajam sekedap deinya ibu iya teh muludan niatnya teh sajang ngamulyakeun ngagungkeun kanjeng roh kanjeng rasul baheula ka jaman kanjeng nabi aya pamana kanjeng nabi anu kafir bahkan tesegan-segan jeung balad-balad anu sarua kafir rek ngabunuh ka kanjeng nabi tapi barokah di saat kanjeng nabi lahir ke alam dunia bunga bunga na lahir na kanjeng nabi anjeuna boga amat budak belian dimerdekakeun bakat ku bunga lahir na kanjeng nabi bahkan cek salip palih kawal mah diseuna dieyong kitu tah diais ditowapkeun saur kanjeng nabi barokahna bunga ku sabab lahirna kanjeng nabi cacak-cacak kafir mung asup kana Islam bahkan rek ngabunuh ka kanjeng nabi ku sabab bunga lahirna kanjeng nabi anjeuna setiap hari Senin di alam kubur diringankeun siksana komo atu anu iman jeung Islam kahartos tah kitu anu
kadua na bu punten tong boboraah ngamulyakeun kanjeng nabi cacak-cacak ngamulyakeun ulama ku Allah bakal diwaris ilmu jeung perkara anu teu kaharti ku akal bakal mulia hirupna sukses hirupna tinggal budak-budakna bakal calakan bakal pinter bakal cerdas sukses jeung bagja di masa yang akan datang amin. Aya conto mah punten pak punten di Bandung teh aya namina Buya Lon. Buya Lon teh di pasantrenkeun ka Banten ka Tubagus Makmun. Singkat ceritana ditarima masantren tapi teu diwuruk ngaji ku guruna kalakah dipiwarang nimah eta bak masjid entong pernah saat kudu pinuh terus salami 7 bulan bu beurang peuting nima da baheula mah jaman nima nima terus eta bak dipinuhan teu saat pinuhan deui 7 bulan teureun-eureun beurang jeung peuting tos 7 sasi dijemput deui ku Ramana teu pernah diuruk bu da pasantren kiroan apa yang terjadi barokah khidmat barokah ngapang ngumaula kanu jadi ajengan kanu jadi guru turut tumut samina wa atona apa yang terjadi Abu Ya'lon diwaris dipasihan karomah ku Allah anu kasida ahengna uih masantren dipiwarang imaman jadi khutib di poe Jumaah pas maca Al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بو جماعة سدايانا لين سأكر 10-20 batur baheula mah ngaratus jamaah tepikeun kasilep bakat ku takjub bacaan suara na ku endah-endah na Abu Ya'lon tepikeun ka poho maca Al-Fatihah akhirna ku Ramana diinstruksikeun jumaahan dibalikan deui anu kadua bu dionang ka Banten dipiwarang ngaos maca ayat suci Al-Qur'an jodder maca Al-Quran kiroat makana sayhul kiroat di Bandung Raya kapungkur Abu Ya'lon bismillahirrahmanirrahim tahu pamikir Allah siap Allah. Nah, lamun kieu lireun nya. Siap, siap? Siap. Apa cakan? 1 2 3. Allah. Pinter. Bismillahirrahmanirrahim. Jeung eureun acan aduh eungah ngahaja sugan we aya nu maot proyek ustad da ustad mah ATM pangsa ustad mah ATM artos tinu maot gitu makana ada yang meninggal Ustad yang RW alhamdulillah. Min proyek. Tenas kitu Pak RW. Duh, ya siap cenah bener. Aya nu maot ieu aya.
Bu, eta Abuya Alon nuju ngaos di Banten kiroat sadayana jamaah ngaribu anu lagi tajub anu pintar bahkan anu bodoh teu ngarti kana Quran karomahna Abuya Alon tepikeun ka paham ngarti maksudna anu dibaca eta teh barokah khidmat kana jadi guru kadekna kitu tah. Makana kade ye barudak anu dititipkeun senang ngaji ka masjid ka madrasah ka ajengan kade tong tamelar ka ustad anu ngawruk ngaji da baheula mah jaman baheula sok dijajapkeun abdi teh ku ibu ka guru ngaji bari ngelek hayam bari ngajingjing beas cik ari di dieu kitu atawa henteu Baingan atuh hirup balangsak susah jang susah kitu makana hampura anu tetap anu henteu peduli ka guru ngaji tamelar komo aya nu ngamusuhan ka guru ngaji ajengan setempat mah ngewa we ngajak gelut jika nate maseaan hampura tonton kusadayana mun jalma nu kitu ngamusuhan ka ajengan urang lalajoan paehna tingali moal aya nyawaan. Ih serius lamun ayat tepikeun ka ngewa komo ngamasuhan ka ajengan ka ustad ulama kiai hampura tingali paehna bakal jeger siapa ehna oge nu kitu komo lamun aya di dieu aya nu maot teu bisa dikieukeun kieu we eta talian eta kieu deui buru-buru pa RW lamun aya nu kitu pangersa buru-buru tempelkeun di dieu duit nasara 10.000 da langsung kitu tah nu kitu biasana polisi aya polisi dia aya aduh ya untung eueuh euy bapak dewek polisi soalna makana kade tah nu sok kieu wae tah ibu-ibu kacaroge dibere 10.000 teu mahi 100.000 teu mahi 500.000 sarua teu mahi tas ya maot na moal bisa dikieukeun kitu makana tah entong dibere duit tah namun anu kitu teu nancak-cak ngagurubug hudang deui kitu atuh ibu lain masalah duit atawa ieuna da ayeuna mah serba du sing tarik sing dari tah da ayeuna mah serba du itu dengekeun Pak RT sok kataan Bu meser tiung make meser acuk make duit biaya budak make duit jajan budak make duit balanya ka warung make duit itu Pak RT eta kada-kada ente kurang tarik juga na Bu makana ayeuna mah sagala duit sagala duit tong boboraah biaya hirup Pak RT Pak RW pangerta. Ih, ayeuna mah tong boboraah hirup biaya bahkan naot oge butuh duit. Teu butuh doa. Jadi moang di mung didoakeun mung. Jadi hayang dikepulan duit mun maot. Wah. Tad di dieu mah geuningan maot oge butuh duit cenah. Jadi tong didoakeun. Wawalan, wentong buka pas tuh. Ku duit 2.000-an. Sawer. Jadi dia teh mun maot butuh duit, butuh doa. Nah, tadi meni tarik duit. Waduh. Orang dia mah mata duitan, euy. Waduh. Lain mata duitan ibu da memang reali. Realita sadaya nu ayeuna mah unggal weleh butuh duit. Kitu. Semoga caroge mendengarkan bunya sing tararobatnya sing nyaah ka bojonya Bu. Tuh aya nu amin cenah berarti salaki na galak berarti. Tageulingan kitu. Anu kadua ibu tong babaraah ngamulyakeun Kanjeng Nabi, tong babaraah ngagungkeun Kanjeng Rasul, cacak-cacak ngamulyakeun jeung ngagungkeun ahli warisna. Yo di jazirah Arab di Maroko aya namina Abdurrahman Adabag. Nya
dicaritakeun dina sejarah bojona teh cerewet galak minta ampun tepikeun ka bae kasabaranana lamun urang mah bener ku benerna dicarekan salah komo ku salahna dicarekan padahal anjeunna teh seorang ulama tepi kontos kakoncara kajana pria kaceluk awun-awun wilayah-wilayah di mana apal Abdurrahman ada martabat balengit ku pamajikan loba dicare kitu tah kun baik ngarana oge bud budak ganeng oge ngarana bud talamun kolot ganeng berarti budak teh disebut bubu tah kitu aya nu ganeng paling dinya aya tah berarti budak kitu dugi ka mana tadi teh bu budak Abdurrahman yo singkat ceritana di leuweung aya duaan anu musafir tapi anehna eta dua musafir unggar lapar langsung ngadoa ka Gusti nu Maha Suci eta mah tuangeun ti langit turun dua piring da duaan hiji waktu Abdurrahman ada bage bakat ku jengkel daripada ka pancing ku pamajikan makana tong mancing bu kade kasalaki naon sababna lamun mah ibu ngaluarkeun kata-kata 1000 kali bahkan 1 juta kali ceraikeun aing balikeun aing ceraikeun aing moal kaluar talah tapi caroge mah butong boborah serius cacak-cacak heureuy jor sia mantong ka inung maneh talah hiji nah sia teh kitu patut ada teh siga inung maneh bati nyaruakeun bojo jeung inungna sedengkeun pangkat inungna teh haram keur urang sebagai lalaki sebagai minantuna pamajikan diharamkeun eta disarwakeun jeung mituha awewe sarua eta ge ngeustal nyeun status ka mana mang aya wae ayeuna mah lah keur ngaduda eh pamajikan ka mana dibalikeun sana ka kolotna eta ge sarua sarua jeung teu boga pamaji talak hiji keneh eta ge geus sabaraha kali pak urang heureuy kitu cacak-cacak heureuy salaki mah bisa turun talak teta kade makana ibu tong mancing ka salaki teh seutik-seutik ngameuk seutik-seutik ngageleneng komo lamun geus ka pancing aya masalah baheula geus 20-30 taun da sok disebut-sebut ibu-ibu diungkit deui diungkit deui tuh nya da bener katingali soalna nu bener sok kitu ka salaki resep ngungkit mah rada nyeng soal tiungna teh jeung warna koneng tos wios mun teh kenging dilereskeun tos da tos katingal komo nu belah ditu mah tuh kitu diomekeun wios da katingal nya aduh aing mah bae batuk bae aduh tah kumaha Abdurrahman ada bagai ibu kaluar di bumi dan siun ka pancing nurunkeun talak akhirna terlunta-lunta kaluar di bumi gok weh tepang jeung anu eta tanu nuju musafir jeung anu duaan ditingali-tingali nah lamun lapar hayang tuang ngangkatkeun leungeun ngadoa turun ti langit tuangeun tah sapiring sewang giliran ngadoa sok ayeuna mah manehkeun abiun ngadoa deui turun deui pas giliran Abdurrahman ada bagcik cenah ayeuna bagian saliraeun ngadoa Abdurrahman bingung cenah aing ngadoa kumaha kumaha eta saur Abdurrahman Gusti abdi mah rumaos gaduh doa ngan abdi ngadoa ku doana jalmi-jalmi ieu-ieu anu duaan eta ku kataji unggal lapar ngadoa tuangan lungsur ti langit eta mah abdi pas kieu ngadoa kieu Abdurrahman busut leuwih loba datangna teh singkat cerita ngobrol nah asuna kisana anjeun eta mah leuwih luar biasa eta karomah abdi mah sapiring sewang na ibet ngebusut loba kieu justru abdi teh bingung sabingung naon da abdi mah ngadoa teh Gusti abdi ngadoa ku doana dua jalmi ieu emang ari maneh cenah kumaha ngadoa ceuk dua jalmi eta aing pernah ngadenge di hiji lemur aya ulama anu kacida sabarna eta dicarekan eta ditongeul ku pamajikan bea karet
tapi sabarna minta ampun. Abdi ngadoa ka Gusti. Gusti, aya ulama di wilayah anu ku sabar ku mulyana Gusti, abdi ngemul apa melalui nya tawasul ku anjeuna nyuhunkeun ka Gusti nu Maha Suci. Burusut reuas Abdurrahman Adaba. Da anu disebutkeun eta teh dirina sorangan. Tuh punten punten punten. Ieu hikmahna kumaha? Cacah-cacah nyebutkeun ulama, nyebutkeun doa, apa nyebutkeun nami ulama dilebetkeun kana doa. Gusti ku kamulyaanana ulama anu, kaumal ulama anu, kasolehanana ulama anu, tataan Gusti abdi ngadoa nyuhunkeun ka Gusti nu Maha Suci. Tah kitu. Cacak-cacak nyebutkeun anu soleh, cacak-cacak nyebutkeun nami ulama ku Allah tos dimulyakeun, dikaluarkeun karomahna atuh komo lamun ngamulyakeun ngagungkeun nyebatkeun nami Kanjeng Roh. Kitu tah. Kahartos deuna kahartos. Oh, kahartos deuna. Kumaha si Bapak paling dia kahartos, Pak? Tuh, alhamdulillah Gusti geus ngalardi geuningan PKB. Loba-loba jeung panjang teuing mata bingung bisi olap. Terakhir we terakhirnya. Terakhir, wios terakhir Bu, wios. Tuh, jadi Widian terakhir. Nuhun ah nuhun. Ya. Yeuh Bu terakhir. Aya Mama Pangkalan di mana Mama Pangkalan? Madura. Aya santri sumping dijajapkeun ku sepuhna jeung masyarakatna, tatangga-tatanggana. Nitipkeun murang kali di Mama Bangkalan. Saur Mama Bangkalan singkat cerita ditampi cenah euy ngaji, ngan wayana tong balik-balik, tong kabalik, tong hayang balik. Sing betah beuceuk urang mah kitu. Wayana tong balik cenah. Urus we heula bodo mah sing lalin. Singkat cerita, Pak. Ramana sumping deui geus 12 taun sumping deui ka Madura bade nyanak eta murang kali. Singkat cerita ngobrol sareng Mama Bangkalan Seuna Khalil. Di mana ieu teh cenah bapak-bapak ibu teh ngabringkieun ti Kuningan bade naon cenah ka dieu bade nyanak murang kali. Eh, naha kitu? Saha murang kali teh? Sobari. Lah. Naha? Asa can pernah ngawuruk ngaran budak eta? Mama abdi kan jeung bojo bahkan jeung tatangga baraya ngabring ka dieu. Atuh da aing mah can pernah ngawuruk ngaran budak eta sadila ieu. Boa meureun sanalain ka dieu nitipkeun ngajina. Mama keceurik eta kolotna. Heuh da puguh ka dinya nitipkeunana. Eh tiba-tiba aya santri sumping meureun Rois. Mama asa emut baheula teh aya nu ka dieu. Ngan tara ngaos ayeuna teh dileuweung ngan ngurus doma, wae ngurus doma. Boa sia meureun eta. Dik atuh cenah teang ka ditu. Bu, dipilari nya teh kurunyung geus jabri, Bu. Nah. 12 tahun teh dicukur-cukur. Oceak teh bapakna, ibuna, mama, iya cenah meureun kali abdi teh. Alah sia, ceuk Mama Bangkalan. Ih, ieu geuningan budakna. Dipanggil jang cenah ge ka dieu cali. Ari Ujang cenah saha? Sobari, Mama. Ari Ujang naha tara ngaji? Dah saur Mama cenah kapungkur. Heuh ditarima cenah ngaji di dieu tong bali. Wayahna we urus doma sing lalin. Sugan Mama tos nyarios doma sing lalin tuh teh. Tos ngangon, tos urus, tos ngarit. Buruk ka dieu cenah balik ngaji henteu. Alah sia. Sabar halila cenah Ujang. Pamit telepat mah 12 tahun. Astagfirullah. Ngurus doma di leuweung 12 tahun lamun ngaji bener masa pinah maka talar jurumiah imriti alpiah katalar ieu teu ngaji salamar-lamar acan alif-alifan ge teu diajarkeun bingung eta Mama Bangkalan udah sami jalmi Mama oge atuh kieu we ti abdi mah tong waka uing ngenong heula sanasa wengi keputusanana enjing mun enjing singkat cerita enjingna kumpul isuk-isuk sabada duha Mama Bangkalan sing horeng tengah peuting lungsur heula ti pasantren ka laut nyiuk cai laut samuk sacangkir dicanak isuk-isuk teh Bu disogrogkeun tos we kieu atuh cenah keputusanana Ujang ka dieu sok cenah cali. Kieu we cenah ti ama mah asaan we ieu cenah cai
lamun karasa naku salira amis, alhamdulillah salira ayeuna tiasa uih sareng Ibu Rama, tiasa uih cenah kaseh, tapi hampura lamun karasa na eta cai pangset montong hayang Bali. Montong hayang Bali sia dipencit ku aing ayeuna keneh bari nyogrokeun eta bedog mama Bangkala. Sok senajan inum. Diinum eta cai. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun amis geura bang, lamun pangset dipeun. Untung aing teh dibere cai pangset. Selamat menyaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Kumaha senajan? Karasana ah, hayu kopi mahal. Balik lah dangles amisan kumaha senajan karasana pangset mama dipesat geus bosen hirup sia inum sakali deui diinum eta sakali deui bismillahirrahmanirrahim kopi hideung ngarekan karuhun teh kain. Aduh, RT. RT, RT. Can datang keneh ieu udutna. Aduh. RT teu cager-cager ieu elingna ieu. Sakali deui sia inum kumaha karasana? Pak. Pak. Naon jang sajang pupah, Pak, Pak? Pangset mama. Kumaha tuh mama da pangset? Inum sia sakali deui. Waktu na minum nenek tong susu lamun nyebut susu curiga ya nini-nini muslimat atau patayat ya ah siin nini-nini ah. Sapa banyak kejadian di Garut aya nu maot eta pamuda kawin jeung nini-nini na isuk ngajengker sing horeng teh nyedot susu nu kadaluarsa. Sieun ka RW keun ah. RW beakeun teu tanggung jawab sieun jengker. Ayeuna sieun jengker. Kumaha sieun buru sa inum deui sakali deui terakhir ka tilu kalina. Bu punten Pak, eta mah Mas Sobari teu dileueut deui eta cai. Heuh di jaman Firaun uulutudan oge okay, ai cai laut mah tetep pang. Ujang Sobari nuju alit keneh kalakang ngagabrug nyodorkeun mastakana mama. Atuh dalah kumaha hari pangset meda pangset mama. Mangga abdi rido mama. Beuheung tetekeun ti korogorokeun sadaya daya. Eueuh nu kitu hukul eueuh. Digabrug eta kumaha Bangkalan kaseh. Sia. Bari diusapan masakan. Geus ngaji jeung aing mah kitu, sia. Amis we jeung pangset 12 taun. Geus ngaji jeung aing mah amis we jeung pangset. Top sia aing rido ka maneh tah eta anu mahalna teh. Beral sia balik. Tepikeun ilmu agama. Lamun pangset ku sia tepikeun pangset. Lamun pahit kusia tepikan pahit, lamun amis tepikan amis, montong wani-wani sia ngarubah jadi amis padahal eta teh pang sanajan balai dina beuheung sanajan bedog dina beuheung lamun pahit mah tepikeun pahit lamun Bang Emok haram haram mah teu bisa halal gitu tah. Tetep wae kasalaki tuntak sengor jeung morototan anu kitu mah pinaraka. Percuma atuh ladang ngaji, ladang salat, tahajud jeung wudu teh kasalaki tuntak sengor jeung popolotot ken. Ah kudu ditepikeun pait mah pait we entong ditepikeun amis. Tah
kitu hampura anu taradaek ka masjid, anu taradaek salat, hampura hayang asup ka surga ari salat henteu sedengkeun sakabeh amal nempelna dina salat. Hampura atuh ngabohong hayang asup ka surga ari salat henteu mah ieu teh kudu ditepikeun pah. Hampura ibadah oge kudu make el. Oh, mau kolot baheula masuk dina dom ke di masjid gini. Wa kullu man wa kullu man bi ghairi ilmin ya malun. Terus amaluhu amaluhu mardudatun. Ngatuk balu pa. Sholat de make ilmu na hampura. Sujud eta kahalangan ku kopeah sok aya nu kieu kopeah sok. Eta tarana kahalangan atuh dua kali berturut-turut cenah batang. Atuh eta cenah sampurnana wudu teh minimal kudu tepi siku, entong kurang tina sasiku, sanajan samili kurang eta tina. Atuh teu sah. Atuh cenah eta wuduna ge teu maca bismillah, kudu bismillah heula cenah awalna da ceuk Kanjeng Nabi la wudu'a liman lam yakro bismillah. Teu sampurna wudu teu sah wudu lamun teu di awalan ku bismillah. Makana kudu bismillah pake ilmu. Makana wayahna kudu ngaos. Pinuhan abringkeun ka tempat ngaji kitu hampura aya kudu ditepikeun. Yo, da Kanjeng Nabi mah agama Islam. Yo, intina mah da nuduhkeun kana bener, ngalarang kana goreng. Ashabul yamin jeung ashabus simal. Ashabul yamin atuh ahli katuhu eta pisurdaeun. Ashabus simal pinaraka. Kitu singkat nama agama teh Kanjeng Rasul teh. Da anu di urang mah bingung. Bingung ibu-ibu osok netepan osok. Osok alhamdulillah. Tah eta ashabul yamin. Tapi punten ya ibu-ibu osok nyarekan ka salaki osok. Bingung. Bingung malaikat salat. Osok ari ka salaki ye pinarakaeun sok nyarekan di osok. Bingung malaikat. Oh. Atawa salaki sok pelutat polotot ka pamajikan suntak sengon. Aya nu kitu aya. Oh. Kitu da bingung kok sok tukang ngusep. Aya sok tukang ngusep di dia osok. Da bingung sok tukang ngusep da keur lauk mah masa Allah. Meuli roto. Roto? Meuli tongkol. Meuli esen. Meuli enong kokonengna diaduk teh. Di naon? Tuh tukang ngusep mah apal. Bener. Di empe-empe. Nah. Ari keur pamajikan osok di kitu kitu di empe-empe tara Bu. Si atuh. Tukang ngusep langsung asup ka masjid jeung si RT. Sia. Tah eta teh hampura. Bingung malaikat salat osok pinarakaeun osok bingung urang gitu teh pangrasanya. Kumaha tuh ibu singkat ceritana mama Bangkalan atas mewarang uwi mama Sobari langsung uwi singkat ceritana apa yang terjadi barokah khidmat kan jadi guru kan jadi ulama ku Allah diwaris perkara anu teu kaharti ku akal setiap maca kitab anu can pernah ngaji jadi kabaca moka kitab ieu jadi bisa maca kabayang eta rarai rupi guruna jadi bisa maca hayang minum jiga nama ieu aduh bismillah. Akhirna pahampura. Mama Sobari ti Kuningan gaduh murang kali atanapi santri opat anu nyongcolang di Jawa Barat jadi wali kabehanana. Gaduh santri bu
Mama Keresek Garut, Mama Banjar, Mama Udang Tasik, Mama Cimanggu Tasik. Mama Cimanggu Tasik gaduh murid anu gentur. Karomahna anu gentur bu ngalungkeun kalapa. Lung ka warung. Dikitu tah harita keneh langsung bertunas, langsung tumbuh tak langsung bisa langsung jangkung harita keneh, langsung tebuahan kalapaan. Eta karomahna. Sedengkeun guruna anu gentur teh Mama Tobri. Di Cimanggu Tasik. Mama Cimanggu Tasik Mama Tobri teh ngaosna di Mama Soba. Mama Sobari teh ngaos 12 tahun teh diwuruk salamar-lamar acan. Barokah khidmat kanu jadi guru tepi keun dimulyakeunana kitu. Komo atuh ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Roh? Angkat pandangan sadayana, mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun lahir jeung batin, amin. Atuh murang kali urang sadayana yeuh sing dicageur-bageurkeun, amin. Sing dibagjakeun, amin. Nya sing sarukses, amin. Atuh si bapa sing sarua sing cageur ba. Atuh seunakeun bae anu rarasep nguseup oge paduli teh teuing, sing penting sing loba hasilna, amin. Ah, ari teu hasil mah montong bali. Kitu tah. Amin. Amin. Ayeuna urang tolak bala mah kieu, Bu. Angkat sadayana paling ditu. Bu, si bapa nu cakep pintu teh kayaknya bakanyut, Pak. Pelanggaran. Angkat sadayana kieu tolak bala mah kieu contona. Gusti sing ditebihkeun tina musibah. Amin. Tah ieu nolak bala, tong-tong kieu. Lamun tolak bala kieu sarua jeung menta tolak bala. Contona Gusti sing ditebihkeun musibah ti dieu. Amin. Gusti sing ditebihkeun tina panyakit. Amin. Kitu tah. Gusti sing ditebihkeun tina cilaka. Amin. Gitu. Nya Gusti sing ditebihkeun saroge abdi teh tina salingkuh. Amin. Jika kitu tah sok angkat-angkat sadayana. Itu sadayana angkat. Sing luhur. Oh. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.